Jadi tugas aparat mah geuning kudu sigap jeung berani, soalnya ieu teh di lemur teh kaayaan geus loba maling. Tingku naon, tingku hesena duit gara-gara nama si kolorna ting corona. Jadi aparat kampung mah geuning kieu. Aduh, batur si bewok ka mana ya? Nungguan tadi urang teh teu boga udud jeung kopi ieu teh. Urang kudu ngajual naon mah nya, kudu ngajual kentongan. Ari si bewok ka mana? Kurang tungguan-tungguan teh euweuh wae, urang jaga sorangan di dieu geus lila, geus hampir aya 5 jam mah. Woi, astagfirullah, pantangan masih. Mana mah gitu we ngaruruas ka dewek wae, anton bae sakal sih dewek. Ampun, Pak, ampun, Pak. Sia mah tuh balik. Eh, itu si Bewok kemana si Bewok? Gitu. Eh, si Bewok kemana? Pan tadi teh si Bewok teh bareng jeung urang. Urang Si Bewok salah, si Aa meureunnan eta mah. Pan tadi teh bareng jeung urang leumpang di ditu. Efek teh ditu teh tigejebur. Anu bener ya teh si Bewok ti kejebur, pantesan kurang ditungguan meuni lila. Pan tadi teh di ditu keur leumpang bareng nya si Aa teh. Pan apal sorangan leumpangna kumaha geuning kok kosodaan. Efek teh ningali batu di handapna teh titajong. Langsung we tigejebur. Tapi perasaan asa teu percaya si Ewok bisa tikejebur kitu, nah emang leumpangna kumaha eta si Bewok? Geuningan leumpang teh kok kosodan kitu geuningan. Dah, eta leumpangna si Bewok mah ngicaleuy. Bewok kumaha ayeuna? Kudu diteang ayeuna mah. Sieun kuna naon si Bewok karunya, aduh dega kumaha euy karunya. Ayo urang bareng neang si Bewok. Jeung Pak Hansip ye. Siap, siap. Eh, si kecut kemana? Ngajak bareng. Ah, sabodo teuing lah. Aduh, nasib ai arek jaga tigejebur. Ah, pamajikan euweuh ditinggalkeun aing jeung budak di bawah. Aduh, kumaha ieu teh nasib. Ah, nasib kecut euweuh balik deui ka dieu. Nyaho boga lanceuk teh dieu kakarayapan leumpangna. Aduh. Aduh, gara ieu, aduh, untung seragam teu baseuh, mun baseuh aduh cilaka ieu mah. Aduh, kudu kumaha ieu geus kieu ya. Mending keneh nungguan heula baju garing gitu, mending kumaha. Ah, teruskeun heula we ah eta baju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalebet. Ari tadi kunaon bejana ti kejebur? Ah, nya eta heueuh Pak Komandan. Tadi teh aya kacilakaan sarangan teh. Kecilakaan naon ieu teh? Lah, nya eta loba lah caritakeun panjang. Eta Eta urang ka jero we eta malah di jero ngomong. Eta leumpangna keur kumaha menang bisa kitu ieu teh? Ih, ieu mah. Dicaritakeun eta mah urang di jero heula. Itu dalam teh kikituan. Eh, ieu mah kebalegan atuh. Nyaho meureunnan. Kos aki-aki dengkot wae leumpang teh nya. Eta atuh. Hai, nama urang ka jero heula. Eta aya cai kopi we dinya. Aya. Ngopi aduh. Aya, aya, aya. Gajihan encan ya aing kebalek mah. Heeh, nya eta dan aduh. Aya kopi mah aya lah, ayo di jero ayeuna lah. Ayo, ayo, ayo. Oh, di jero ayeuna komandan lah. Heuh, hayo atuh ka jero urang kopi ke lah. Awas ieu. Sakieu kaayana nah geuningan. Oh, kemae lah. Arek kopi pahit oge. Urang di mana bingung ya. Di mana we atuh komandan arek di dieu gae, arek di ditu dina deket hau we gae. Ah, geus we atuh di dieu, dieu kayo sararea. Ame genahnya, angin-angin. Ya urang nyieun heula si kopi atuh nya. Heeh, gae anu aya we naon arek cau-cau, arek naon atuh. Burukan tong lila teuing. Kan engke jaga deui meureun. Komandan, kopina ge ning euweuh. Ah, atuh naon we nu aya lah. Ah, ruhak dikerok arek. Oh, atuh ruhak mah aing perong meureun. Kumaha? Pan ke jaga meureun. Cibodas nya, Cibodasnya. Heuh, gae kumaha we lah. Lila teuing jeung ewok nyanak cai teh. Eueuh nyeta wadah arareuweuh. Ya Allah, ya Robi meni di Nah, ieu ieu we nya. Komandan disuguhan teh. Meni Oh, ya, eueuh termos-termos acan ieu teh. Eueuh nyaeta digadekeun pamajikan balik. Balik di mana ieu teh maksudna? Balik ka mitoha budaknya 12 dibawa balik. Camplang atuh. Heeh nyeta nasib. Sabenerna mah kuring teh leumpang ka pos teh kamari teh nya. Ai tadi kunaon tadi bisa lamun kitu teh kuna-naon eta? Henteu ari awak mangan itu tuh calana baseuh. Tuh tinggal kali kolor da eueuh deui salin. Ayeuna mah haya tuh urang bebarengan urang ka pos deui. Ka pos tuh. Moal ka ngaongkong heula di dieu. Oh, da aing ongkong mah beres-beres atuh. Aduh. Lain dina gelas kalah dina gayung. Tamahan aang inum bae tuh eta ngap-ngapan gitu bangun haus. Cobian heula ah ku komandan ieu. Kumaha rasana? Bah, bagoy nin asin. Heeh, salah panya teh gula tadi teh, pek teh meureunnan uyah. Aduh. Balik. Ayo lah, urang ka pos deui. Ya. Aduh, meni lila-lila teuing teh leumpang teh jang bewok teh. Oh, nyata dagoan atuh komandan, dagoan. Ayo kurang di ganeng. Tuh, digendeng. Aduh, ieu nikmat. Ripuh ieu mah. Sayang pensiun. Ayo buru buru buru. Kade teh, loba gawir. Aduh, oge komandan, aduh. Tadi teh kumaha bewok menang bisa labuh kitu ieu teh. Dah nyaeta panjang komandan matak labuh ge tadi teh. Cari tanah lah, ayeuna urang ngangkong heula di dieu lah. Urang teh ditinggalkeun ku pamajikan jadi luman lamun teu pira. Ieu nante unur-unur liwat leuwas kuring teh Bang. Unur, unur teh naon ieu teh? Unur-unur ni nu lempangna ngageboy. Oh, tuh balik mah eta omekeun heula baju. Kebalikan pisan ieu mah. Eueuh nu ngurus eta komandan lah. Celana ieu pakenya. Pake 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 sok. Ini kan terus balik tah. Tah ka ditu. Oh, teh jadi di jadi tah. Tah, ieu nu bener mah ka dieu. Tah. Eta nah mah jadi kitu pabeulit kieu teh. Eta kenapa pabeulit? Oh, salah tuh komandan ah kumaha ieu teh. Ripuh nyata pamajikan ningakeun komandan. Ah, kieu bewok komandan teh bingung ieu nya. Arek minjem duit ka bewok teh kumaha boga teu? Boboro duit matak pamajikan kabur ge kamari hayangan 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 ieu nyatu daharan. Aya talupuh digodogeun ku serangan teh talupuh dibere talupuh eta pamajikan mata kabur ge. Tong ribet-ribet boga pamajikan mah. Geus we bere hukut hayang daharan mah ameh irit. Pan hukut teh kudu dibeli meureun nu aya talupuh eta dicacag matak tinggal sabelah talupuh kuring. Nyokot we tuh di ditu di batur hukutna menta. Zaman kiwari menta, aduh eta si komandan ayeuna zaman naon komandan? Heeh dan kumaha atuh peuting ayeuna pan loba badog ning ayeuna mah ning. Tadi teh ek ngebahas badog kang bewok tadi teh kumaha geuning di lemur teh anu mah loba badog. Heeh. Urang teh kudu kumaha tah ayeuna teh Solusina meureun nya. Solusina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geuning heuh budak teh aya. Kali kelaang ngiring adan ah. Sok mangga mangga eta si kecut temuan teh tadi bareng jeung urang ka mana? Tadi laporan dan pas tadi teh tadi ting bareng ting. Heuh pan tadi teh ganti baju heula ka imah kotor baju teu ripuh. Ku urang ditempo ka tukang nya ka mana si kecut cek urang teh. Heeh nya eta heuh. Urang kasih bewok jadina sorangan. Geus nu geus mah. Tah, ayeuna mah kumaha? Kumaha tah rona tah. Jadwal rona ayeuna. Heuh da eueuh deui meureun ukur urang sakieu tiluan. Heuh nya kaayaan di lemur teh anu mah loba maling, maling pipi, maling BH, geus puyeng Ya, aku ieu teh maling BH. Heueuh nya eta. Di ku zaman ayeuna mah. Heuh teu. Lah ayo lah. Lah ayo ayo sing bener lah ayeuna mah lah. Mending kena nguriling aya namanya. Ayo dah ayo ayo ayo. Astagfirullah. Kabalikkeun heula baju. Kebalikan pisan ieu mah. Eueuh nu ngurus eta komandan lah. Celana ieu pakainya. Pake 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 sok. Salah salah nah ka dieu tah. Oh. Sing balik atuh sing balik tah. Tah ka dieu tah. Oh. Tah hiji deui hiji deui tah. Tah, ieu nu bener mah ka dieu. Ah. Tah. Eta nah mah jadi kieu pabalik kieu teh. Eta kenapa balik Oh, kieu? salah tuh komandan ah kumaha ieu teh.